Apakah Rasulullah bangkit? Apakah Rasulullah marah? Apakah Rasulullah membatalkan sholatnya? Tidak. Dia bersujud kepada Allah. Pas kalaresan Siti Aisyah sumping lebat ke Masjidil Haram. Begitu masuk Siti Aisyah, dilihatnya suami yang tercinta panutan umat akhir zaman ternyata dilumuri oleh tai onta. Maka meledaklah tangis Siti Aisyah radhiyallahu anha. Tai onta nadi bersihan ku Siti Aisyah. Sambil menangis Siti Aisyah berdoa, saudara-saudara, ya Allah, timpakanlah adabmu, timpakanlah hukumanmu kepada orang-orang yang terlibat dengan hukuman yang setimpal, ya Allah. Dan doa itu, saudara-saudara, terdengar oleh si Uqbah, pelaku yang menimpakan tai onta karena salira Kanjeng Rasul. Ngadeg luar biasa, luar biasa ya. Ruas. Kunaon ruas. Sabab sudah menjadi kepercayaan di zaman Nabi Ibrahim mula, bahkan sejak Nabi Nuh alaihissalam, bahwa di sekeliling Ka'bah adalah tempat ijabahnya doa, saudara-saudara. Maka ketika Siti Aisyah radhiyallahu anha berdoa, siapapun yang terlibat dalam kezaliman ini, timpakanlah hukuman yang setimpal, ya Allah. Rasulullah nggak seukur musapan Siti Aisyah, tidak ada yang ngomen. Musapan Siti Aisyah, Siti Aisyah nu ngajeritna hadirin sakit. Alangkah bersabarnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabar, teka pancing emosinya. Hadirin rahimakumullah. Ternyata bukti simkuring hiji waktos hoyong uninga pedah cek dina buku bumikna Kanjeng bumikna Sayyid Abdullah ketika melahirkan Kanjeng Rasul teh ada di pintu sebelah barat. Simkuring hoyong uninga kadinya ngan kabeneran satea candugi kadinya ayeuna mah jadi perpustakaan eta teh Kang. Ngalangkungan WC ngajajar. Saur pembimbing bisa hoyong terang eta WC umum nu ngajajar aya 7 siki eta teh makamna Abu Jahal, termasuk makamna si Uqbah dan seluruh yang terlibat dalam kezaliman waktu harta. Dijabah tak? Dijabah. Sim kuring ngadadak ngadoa, Gusti aing kudu moal sayeuna teu kuat aing hayang modal. Langsung modolan diniatan modolan saha? Dijabah. Doa Siti Aisyah. Kanjeng Nabi sabar tuh? Sabar. Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diuji yang sangat luar biasa, umat Islam baru 13 orang pada waktu itu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diperintahkan hijrah ke mana? Ke Taif, saudara-saudara. Ujian keimanan, ujian akidah, ujian akhlak baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Joro joy ayah khawatir teh kerenta dina hate. Ya Allah, kuring diparentahkeun hijrah ka Taif. Ece ari urang Taif teh minangkana mah lamun di Mekah mah adalah suku yang paling bageur. Ngan sabageur-bageur orang Arab, cek. Taif teh minangkana pangbageurna. Maka tersirat di dalam kalbu baginda Rasul, ka Taif meureun nya kuring teh ditulungan. Kanjeng Nabi berangkatlah ke Taif. Ternyata hadirin sekalian, keberangkatan baginda Rasul sudah diketahui oleh kafir-kafir yang ada di kota Mekah. Akhirnya apa? Sebelum Rasulullah sampai ke Taif, Abu Jahal sudah mengirimkan utusannya supaya menghasut orang-orang Taif. Cek eta jalma engke bakal aya jalma nu datang ka dieu ngaranna Muhammad pepecoh eta teh jalma gelo. Paehan mun teu sanggup paehan bantingan ulah asup ka mana? Ulah asup ka negara Taif. Dan apa yang terjadi?
Rasulullah dengan capeknya dati Masjidil Haram atuh angkat ka toib teh lain caket. Kudu naik bus ayeuna oge. Sumping ka toib bukan mendapatkan pengakuan yang baik, bukan mendapatkan sambutan yang luar biasa, bukan mendapatkan penghargaan. Ternyata apa yang menimpa baginda Rasul disambit oleh batu, oleh anak-anak kecil, oleh pemuda-pemuda sahandapun Kanjeng Rasul di baledogan bari sebut nu gelo nu bunung tong datang ka toib. Sengaja ujian dari Allah Subhanahu wa taala agar Kanjeng Nabi tong ngarepkeun teuing ka makhluk sanajan katingalina bager mata ge punten ulah asa sok dibela FPI ngadadak asa deket jeung TNI ngayo nyarande ka TNI nyarande maka Allah. TNI juga manusia saudara-saudara. Nyarande maka Gusti Allah nu matak nu mawi sing loba maca sholawat sing loba zikir sing maca Quran getol tahajud getol taqarrub ka Gusti Allah lain dukat deket ka TNI dukat deket ka Polri komo dukat deket ka pamarentah hadirin sadayana cek dina taklim ge nan montong kitu ayah PD dia punten. Kenapa? Ya itu contoh kita bersahabat dengan siapapun. TNI kita rangkul, Ansor kita rangkul, polisi kita rangkul, tapi akhirnya hiji mah ulah deket-deketin mah ulah. Apalagi sampai kita bersandar dengan kekuasaannya, bersandar dengan kegagahannya, bersandar dengan apapun yang mereka punya. Makanya surah Kanjeng Rasul habibaka haunama, cintailah dia tapi ulah cinta-cinta teuing, bencilah dia tapi tong benci-benci teuing jika aing ke Abu Janda tong benci-benci teuing abin tong cek Nabi ge entong. Dan mungkin saja orang yang kita cintai akan menjadi orang yang paling kita benci, ataupun suatu saat orang yang kita benci buat teuing ya teu paling dipikirnya kurang sabab setiap jalma boga qalbu ari qalbu teh bulak-balik nu sok ngabulak-balik teh Gusti Allah. Makanya orang sing bener ngaraji akhlakna sing bener kaji ilmu tasawuf gitu aja. Eta Kanjeng Nabi hadirin sadaya sumping ka toib di barantengan. Dan apa akibatnya? Akibat insiden tersebut gigi baginda Rasulullah SAW 2 potong. Sahanu ambek malaikat penjaga gunung hadirin sadaya. Ya Rasulullah, saya tidak tahan. Apakah engkau mengizinkan untuk mengadab orang-orang toib? Saur malaikat bisi Kanjeng Nabi peryogi urang toib urang di bebet we urang tinggal ku gunung. Kumaha Kanjeng Nabi ulah sugan we atuh henteu generasi ayeuna sugan kahareupna jalma-jalma nasarone. Dan fakta dari ucapan baginda Rasul saudara-saudara, apabila kita ingin tahu siapa yang berdiri di depan Ka'bah, yang mengimami Masjidil Haram, yang mengimami Masjid Nabawi, rata-rata adalah generasi dari generasi orang Taif berkat doa dan kesabaran baginda Rasulullah SAW. Jadi lamun misalkan anak Abu Janda itu ke anak nama ulah keheun, geus bukan anak macam siapa? Geus itu. Jangkang adik porkon. Baik muga mitoh Abu Janda Kang Ade. Mangkaning diarapinan aja. Aduh Gusti nu agung. Ya, mbok aja jadi ieu mitoh Abu Janda mah menang janda mah wios. Abu Janda mah moal. Ya teh da abdi teh salasna bingung Kang. Materi teh kersana Kang Asep Ripa. Jadi konsep nanti gitu, mau balik pertama ngumpulkeun runtah, mau balik nu kadua nu nyengut.
Tadi ini kan gogoakan wae. Simkuring apa mun gogoakan wae kurang rokok eta teh. Sok Kang Ripa simkuring mah bagian manjur. Mareman. Ajek simkuring nu bagian manjur mah kersana ti al-inayah, kersapun guru. Simkuring mah niupan we. Ai niup kan aya dua alternatif. Mun teu pareu beuki gede kumaha Allah geus nepi ka panggung lah. Teu rek pareu teu gedur ya. Mungkin kersana kan ujar anu biasa. Punya manon manjur dengan manjurna saku bensin kan eta mah. Asap itu di warung doa teh kalahkan nyeungeut deui bae. Ya, hadirin sadaya. Suatu saat Kanjeng Rasul menerima perintah untuk menyebarkan salam. Kata baginda Rasul, "Afsus salam wahai umat muslimin, sebarkan salam." Assalamualaikum pendaksar sahabat. Langsung sahabat, waalaikumsalam. Setiap orang bertemu muslim dengan muslim, assalamualaikum. Dilelewe ku orang Yahudi. Ketika bertemu dengan Nabi Muhammad, assalamualaikum ya Muhammad. Lamun assalamualaikum keselamatan untuk wahai Muhammad. Tapi lamun menyebutkan assalamualaikum ya Muhammad, modal si Muhammad. Artinya begitu. Apakah baginda Rasul marah? Tidak. Siapa yang marah? Siti Aisyah. Dibalas ku Siti Aisyah nu panjang lebar doana. Dikutuk dilaknat ku Siti Aisyah. Sang Kanjeng Nabi tong panjang-panjang teuing cekap we. Assalamu alayka wa alaika. Modar siapa Muhammad? Mari salamnya. Kanjeng Nabi tidak marah saudara-saudara. Teu ngamuk. Kanjeng Nabi itu maaf. Makanya cek kubu bete, udahlah maafkan saja. Rasulullah itu pemaaf. Contoh baginda Rasul pemaaf. Pemaaf. Bahkan Kanjeng Nabi kantos sadeu sadaya kurang ajar si Abu Jahal. Asup ka bumina Kanjeng Rasul asup kana kamarna lain ka imah da wungkul ngagali panda teu di keramik bumi Kanjeng Nabi mah. Digali nyeun logak. Tuh di amparan kuno ipis ditutup dari ku pasirna mih naon mih Kanjeng Nabi ngaliwat tiga berus kurang ajarna sih kayak asup ka bumina Kanjeng Rasul teu sopan ka kamarna ngadongnya logak di dirinya. Kanjeng Nabi sumping ka bumina dasar Kanjeng Rasul dilindungi ku Gusti Allah Subhanahu wa taala ngalangkung teu tiga beros. Pasti kamar teh keluar deh. Si Abu Jahal teh dengdak eueuh kada nempak adu. Di dana-dana da asup ka kamarna. Aya nu salah. Lempang si Abu Jahal da dasar si bodoh sembel. Lempang. Begitu lempang nincak kana perangkat. Abu Jahal riwasan labung ari geus labung minta tulung ka saha ditulungan tah ditulungan teu Kanjeng Nabi mah pemaaf aya teh mah memaafkan gitu. Cek sim kuring teh rada ngomen saeutik di grup eta. Memang benar baginda Rasul mempunyai sifat pemaaf. Memang benar baginda Rasul terpilih kasih kesahawainya. Laqad ja'akum fi Rasulillah rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum. Rasulullah menyampaikan Rasulullah merasakan penderitaan semua umat manusia di pikirnya sadari lagi di pikirnya aja. Termasuk kakaknya. Tapi hadirin sadayana, memaafkan itu adalah untuk kesalahan-kesalahan yang menimpa kepada pribadi. La tagdob surga Kanjeng Nabi, la tagdob falakal jannah. Kamu jangan marah, nanti kau akan diberikan surga.
ulah ambek sote tong emosi sote lamun diri urang dihina, diledek, dilecehkan, direndahkan tong ambek ulah ambek itu dah Rasulullah mempunyai akhlak bagaikan air di atas daun kerusuma viral di mana-mana ngadadak eta talus jadi bintang keur naik daun talus di mana-mana ayeuna mah dihareupeun imah araya Janda bodong. aing katipu sudah teh aya janda di dalam teh ka dapur geuning talus. Ya akang sekali deui Kanjeng Rasul tidak pernah marah, tidak terpancing kemarahannya apabila urusan pribadi. Kita buka sejarah yang tersurat dan tersirat di dalam Bukhari dan Muslim. Dan ada juga hadis yang sudah dimufakatkan dalam mutawatir. Salah satu contoh adalah ketika ada orang yang didolimi mah, lamun kanyalirana mah tara ambek, tapi lamun aya jalmi nu didolimi ambekna luar biasa. Suatu saat aya sahabat anu kalepasan kapi lepas menuju perang. Namina Usamah bin Zaid. Sajenna eta Usamah bin Zaid hadirin sadaya dengan semangat 45 gagah kacidang ngembatkeun pedangnya. Tiba-tiba ternyata dengan embatan pedangnya ada orang kafir Quraisy yang terjatuh. Begitu sudah terjatuh, begitu jatuh dia mengucapkan 2 kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bari ngadeg-deg sini kadek. Cek Usamah sia maca syahadat pedah ieu pedang geus dihareupeun. Kacek diponcit Usamah hadirin sadaya. Kenapa? Dengan ijtihad Usamah da sia teh maca syahadat sote pedah sieun ku pedang sia mah teu bener-bener iman. Bagaimana sikap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Marah besar saudara-saudara. Usamah dipanggil. Usamah aya bejana hidup maihan jalma nu geus syahadat. Da eta mah syahadat ge pedah we sieun dikunci. Maneh apal kana hate jelema henteu. Marahnya baginda Rasul bukan hanya pada hari itu. Di dalam Bukhari dan Muslim diberitakan bahwa Rasulullah hampir setiap pengajian Usamah geus syahadat ka jalma. Beberapa kali dibahas bakatku marah, bakatku ambek. Ari kabatur mah nu nganyerina nu ngadolima Kanjeng Nabi tara nampi kudu dibereskeun. Suatu saat hadirin sekalian Rasulullah pernah marah yang sangat lama. Nyarekan sahabat aya 2 sahabat nu parasea nu dipaseakeunana naon? Nu dipaseakeunana tafsir Al-Qur'an. Ceuk ieu tafsirna kieu, ceuk ieu kieu, nepi ka waktu narek salat pasea teh eureun-eureun. Kanjeng Nabi katingali urat dina leuyana dina naon eta? Dina taarna bakatku ambek. Punten Pak, ari bendul teh ti setan eta mah jang urang. Kanjeng Nabi mah teu ti setan, cirina setan mah merah padam. Beungeutna Kanjeng Nabi mah cenah ambekna teh katingali urap dina ieuna ye. Eta teh nuju pang ambek-ambekna. Kerung Kanjeng Nabi teh ambek luar biasa. Langsung eureun tanu keur debat teh. Langsung eureun. Duanana dipiwarang sorogan katurjumanul Quran. Saha? Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Kemudian suatu saat ada sahabat datang, cincinnya menggunakan cincin emas. Cincin emas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengomentari dengan bahasa yang sangat
mapokna ayeuna maneh rek senang-senang di neraka gitu. Bendu Kanjeng Rasul. Mata kahadeui lalaki tong make emas. Awewe tong kawin ka lalaki si emasnya nu bener make emas. Awas. Cek Kanjeng Nabi mun lalaki make emas pasti jadi ahli neraka. Awas. Marah baginda Rasul. Dan salah satu lagi hadis banyak Rasulullah marah. Salah satunya lagi ai Kanjeng Nabi uih ngalaksanakeun salat teh sok mayun ka pengker. Tos salat teh, lain keur salat, tos salat mayun ka pengker. Sok di absen sahabat teh. Ka mana Mang Anu. Sahabat yang ada nyarios, ya Rasulullah udah lama dia salat di rumah. Dia tos lami salatna di bumi bae. Kanjeng Rasul marah saudara-saudara. Kumaha Kanjeng Nabi? Bejakeun ka jalma nu tara ngalaksanakeun salat berjamaah. Bejakeun ka urang Cimodas nu tara berjamaah. Teu kita tong cukuring. Bejakeun ka nu tara salat berjamaah ku kuring imah narek diduruk. Kanjeng Rasul benu. Kanjeng Rasul terido lamun aya umatna jauh tina syariat ajaran Islam. Bahkan kemarahan itu terwarisi kepada para sahabat. Bagaimana Abu Bakar ingin memerangi orang yang tidak melaksanakan zakat, padahal dikritik oleh Umar bin Khattab. Saur Umar bin Khattab, Abu Bakar tong ngajak perang kapedah teu ngalaksanakeun zakat pan manehna geus syahadat. Saur Abu Bakar lamun geus syahadat mah kabeh syariat Islam kudu ditarima. Ari teu narima kufur sia murtad, hayu perang-perangan. Ambek tuh Abu Bakar. Umar bin Khattab kan tenang, mana nama berjiwa militer. Utsman bin Affan juga sama. Kemarahannya luar biasa ketika ada gubernur yang melakukan tindakan yang tidak sesuai dengan syariat Islam. Bahkan Sayyidina Ali saudara-saudara pernah memecat seorang hakim gara-gara eta hakim ngamenangkeun umat Islam ngelehkeun Yahudi, padahal kasusnya nu meunang teh kudu nama si Yahudi. Dipecat apa? Jadi saudara-saudara, andaikan yang dihinanya adalah kita, kurang kudu pemaaf. Tapi kalau yang dihinanya adalah baginda Rasul, yang dihina adalah agama, yang dinodai adalah Allah, maka orang wajib kudu marah. Marah itu harus. Siap ambek siap? Siap. Kadang cicing pengwaka. Nah, akan ai kamari ararambek teu. Neng ambekan teu. Pae hatut ambekan. Ambek teu. Pertinyi ini kunaon umat Islam teu arambek ketika Kanjeng Nabi digambar bari gambar teh butut. Dijieun eta gambar Kanjeng Nabi meuni pesek. Butut gambar teh. Ku si saha eta teh? Si Makroni. Goreng siapa ai? Yeuh. Digambar. Diberi komentar. Muhammad adalah sumber inspirasi bagi para teroris. Diberikan komentar, Islam adalah agama krisis. Umat Islam aya we nu ngabela euceun. Dibela eta si eta. Pertanyaannya, ai urang Cibodas mah da kieu meureun Kang Ripa, da rek ambek, teu kapancing si eta mah. Disebut satuju, henteu. Ngambek henteu, satuju henteu si eta mah. Itu penyakit, Pak. Jangan dibiarkan. Penyakit ada teh. Lamun Kanjeng Nabi dihina, agama dilecehkan, Allah dihinakan, kita diam saja. Tidak ada sedikit pun rasa kakeuheuh eta teh penyakit. Kudu dilandongan euceun. Jadi kenapa atuh ari Kang Ripa geuningan gogorowokan bakat keuheuh bahkan aqua teh meuni dibebeut-bebeut. Ya Kang, kunaon urang teu kapancing emosi.
Kunan orang ngerasa tidak tersinggung. Kenapa kita tidak sakit hati? Jawabannya, cinta kita kepada baginda Rasul adalah cinta palsu, saudara-saudara. Cinta kita cinta palsu, saudara-saudara. Kita mengatakan bahwa kita cinta kepada baginda Rasulullah, tetapi faktanya kita tidak cinta kepada beliau. Ya kan, sim kuring ge da geus payu, nang geus payu cicing. Ya, aya butuh nomor HP mah taroskeun ka panitia. Ya. Lamun aya nu ngelek ka pamajikan, lamun aya nu ngahina ka pamajikan, lamun aya nu ngalecehkeun ka pamajikan, kira-kira bapak ngambek moal? Pasti ngambek lamun bener-bener cin. Neng, lamun kabogoh salira, kira-kira mun aya boga kabogoh teh. Ulah boga cicing ah. Ari kenehnya. Sing kurang eta teu bobogohan. Kanjeng Rasul hadirin sadaya lamun bener-bener dipicinta ku umatna. Umat Islam di Indonesia saur pangarsa ketua MUI tos 85%. 85% penduduk Indonesia adalah umat Islam. Andaikan memang benar kecintaan kepada baginda Rasul, maka 85% umat Islam bakal ngamuk kabeh hogeun hadirin sadaya. Bakal ada ketika Rasulullah dilecehkan, ketika Rasulullah direndahkan, ketika Rasulullah dihina, saudara-saudara. Jadi cintana meureun palsu urang. Jambu. Arangkat teu kamari demo di Banjar. Kuring mantu. Sim kuring ge mangkat. Tuh taroskeun tuh kasepuhan. Marangkat nu ngarora, laskar marangkat. Kersana Pak Kiai teh aya nu ngawal. Ngalira kur dirempuk ku wartawan. Sim kuring ngajakkeun kieu. Jadi we kuring asup kana TV. Pernah dilihat sim kuring na TV teh? Bari na ge daletik teuing TV na ge teh hayang asup kana TV. Sedak meureun. Ya. Kunaon pangna urang teu ngada sabab urang cintanya disebut teu cinta mah piraku meureun cintana kirang urang teh kirang cinta. Maka punten lamun salira sok ngaos kitab nu disebatkeun kitab Mukhtarul Ahadits. Dina kitab Mukhtarul Ahadits aya hadis Kanjeng Rasul dimimitian ku fil amar. Kieu bahasana teh adibu auladakum bi hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi. Kanjeng Nabi nyarios hadirin sadayana, didiklah anakmu satu supaya dia cinta kepada nabimu, dua supaya cinta kepada ahli baitnya. Lamun aya fil amar dimimitian dina hiji kalimah bari fil amar mutlak cak usul fikih yang sorifu ilal wujub eta teh tandana wajib. Jadi ece lamun ece teh cinta ka Kanjeng Nabi ece teh dorang sabab cinta ka Kanjeng Nabi hukumna wajib. Doraka teh cek doraka lamun teu cinta ka Kanjeng ai kasalaki nu petot cinta. Ari ka Kanjeng Nabi nu mulya hanteu. Wajib neng hukumna cinta ka Kanjeng Nabi. Seberapapun dahsyatnya rasa rindu Anda kepada kekasih Anda, seberapapun dalamnya rasa asmara Anda terhadap kekasih Anda, jangan sampai melebihi cinta kita kepada baginda Rasulullah SAW. Atau kumaha caranya supaya abdi cinta ka Kanjeng Nabi? Salah satu cara mencintai baginda Rasul adalah acara yang sedang kita laksanakan ini, saudara-saudara. Ku ngalaksanakeun muludan, ngalaksanakeun mana tadi aya bebaan, ngalaksanakeun aya salawatan, itu adalah untuk memancing rasa cinta kita kepada baginda Rasulullah SAW. Semakin sering kita melaksanakan pengajian, semakin sering kita bertemu dengan ulama, semakin sering kita membaca barang janji dan adai, maka akan muncul dengan sendirinya rasa cinta kepada baginda Rasulullah.
pedah naon maca barjanji da teu ngarti cik tadi nu narangtung ngarti itu eta nu dibaca tuh teu ngartieun kan atau teu ngarti mah tong teu dibaca baca ya kan baheula keur SD ya keur SD Pak Bu pernah dipoyokan teu pernah neng si mamah pernah dipoyokan ke bahasa ya contoh punten si Cecep kakara asup ka SMP unggal asup ka kelas babaturanna digonjak yen si Cecep teh kabogo si Neneng padahal si Neneng jeung si Cecep teh wawuhna genan kakara tapi unggal panggih jeung babaturan sekelas Cecep kabogoh Neneng Cecep kabogoh Neneng kabogoh dipoyok dengan lama-lama kata-kata itu berulang-ulang dibacakan Cecep kabogoh Neneng kabogoh Cecep terus demi Allah lama kelamaan akan muncul rasa dina hati si Cecep kan pas arek asup ka kelas batur candaratan nu aya si Neneng keur ngerjakeun PR da saya mah kaberangan keur ngerjakeun PR di kelas batur candaratan rek asup teh jos ada rasa minimal teu bogoh ge era harus gitu tuh pernah gitu tuh dipoyokan mah sanajan tadina teu bogoh ge dipoyokan terus mah lila-lila mah aya rasa lama-lama baper loh lila-lila mah dari begitu asup ke kelas si Cecep dipikir-pikir mah geus nya teh rada gulis asal rada rasa tungtungna PDKT dan akhirnya terjalinlah hubungan terlarang saudara-saudara ya urang teh debat teu ngarti pengajian nundutan ngupingkeun ceramah ka mana-mana mah osok maka dengan lama-lama kita membicarakan agama akan muncul cinta kepada agama lama-lama kita senantiasa membahas akhlak baginda Rasul maka lama-kelamaan kita juga akan cinta kepada baginda Rasul maka hadirin sekalian lamun ngarumaskeun kurang cinta ka Kanjeng Nabi lamun ngarumaskeun urang kirangnya kana agami perbanyaklah baca sholawat hadirin sekalian sholawat sing lupa baca sholawat bisa naroskeun ari Kang Emin boga amalan teu ada Emin ngaran urang teh ditulis geus eta teh goreng patut ngaranna nya tapi da jaman mah kaset ya ceu da tadi ge ketingali ku simkuring ge beda hawana ketika Kang Adi tadi niwarang mangga urang ngaradeg mahalul kiam ngagawekeun ka kolot dina hate sia teh ngomong ayo kalau ditangantung aya deui lila-lila tuh ini teh lamun hadirin sadayana cinta ka Kanjeng Rasul begitu diperintahkan hayu urang mahalul qiyam ngadeg seketika hadirin sadayana margina ketika dibaca ya Nabi salam alaika eta teh domirna teh domir mukhatab ari kitab jika kitu teh seolah-olah Kanjeng Rasul aya maka hadirin sekalian anu tadi ngaradeg maraos sholawat kauninga dipencrongkeun ku Kanjeng Rasulullah aya we nu malalakru mau sholawat sing ari ikhlas bagus sing sering maca sholawat kajian teuing sorana butut jika Kang Uut tadi ge bae sholawat kan Kang Umar moal ambek jika Kanjeng Rasul lamun Uhud sabab kan Kang Una teu maos ya hadirin sekalian jadi sakali deui wajib urang cinta ka Kanjeng Nabi. Andaikan tidak ada cinta di Kanjeng Nabi, pancinglah agar cinta itu ada. Pancing. Salah satunya adalah dengan perbanyak bacaan sholat. Ketika sudah bangkit rasa cinta kepada baginda Rasul,
bagaimanapun kita mencintai seseorang, walaupun kita tidak menyukai kebiasaannya, walaupun kita tidak menyukai makanannya, tidak suka dengan hobinya, lama-kelamaan orang bakal lelehan. Sim kuring gaduh istri sim kuring paling anti karena jengkol, karena peteuy. Sim kuring mah keur bujangan ka awewe anti we ka awewe teh, mun ka laki anta. Ya. Pun bojo paling muwe ngambek kana peteuy. Tapi ku sabab sim kuring nu kasep beuki kana peteuy, beuki kana jengkol, ayeuna meakeun wae. Bukiun. Ya kan. Tahajud embung, berjamaah wegah, ngaji Quran hoream, rumaos gitu. Kenapa seperti itu? Karena kita tidak ada rasa cinta. Tidak ada rasa cinta. Tapi lamun tos lesna bogoh bakal maksakeun dengan sendirinya. Tubuh, jiwa dan raga ini akan dibawa kemana? Tadi teh qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Lama kelamaan dengan sendirinya kita akan ringan untuk taat kepada Allah. Langkah kaki kita akan ringan berjamaah. Lisan kita akan lancar mengucapkan sholawat, akan lancar membaca Al-Quran. Karena atas dasar karena cinta kekuatannya tidak tertandingi. Apabila ada seseorang pemuda mencintai seorang perempuan, gunung yang tinggi akan ku daki, lautan luas akan ku trek cek kuring deh. Eta teh karena kekuatan cinta. Hoyong cinta ke Allah Pak, hoyong cinta ke Rasul. Perbanyaklah baca sholawat. Mudah-mudahan orang dianugerahkan ke Allah kecintaan orang Rasul. Ilahi anta maksudi waridhoka matlubi a'tini mahabbataka wa mahabbata rasulika wa mahabbata awliyaika amin ya rabbal billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.